Geus buka sina tutup. Eh, apa lapar. Hati emang di kaditu. Ya sia geus ngopi can isuk. Geus ngopi mah. Eh, geus udang coba udang. Udang. Aduh bener. Eta beuteung sia gendut. Eh, pan ku aki-aki teh tadi. Gendut. Cacingeun sia goblok eta. Cacingeun eta mah. Cacingeun eta mah cacingeun. Ai nu gendut lintu malah nu kitu euy. Nu kumaha ki? Gendut langsing mebang. Ai ieu mah sia mah jiga gajah rek modol anjing. Kagak mau mana pae ki. Tuh geus ka mana wae ngaco ngomong lagi cek aing ngomong jeung sia mah. Eh. Tuh ngablengep cek aing jiga kebode empang. Iya kebode empang. Diuk lagi diuk diuk lagi diuk. Eh, ya diuk mah aing ieu. Tuh.